Pilusus ya pengantin baru Neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin bari baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario geuning anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar wa salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Pengatur waktu penata acara nu kusum kuring dipihormat wabil khusus kersana sahibul bait kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak berwa ngaran nurutan sanareng Ibu Oom Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna sim kuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin berikut khitanan Zains El-Jabbar sareng Luhung El-Basit anu dieusi ieu syukuran upangaosan ai pangaosan teh tina kalimat pangaos ai pangaos naon harga disebat deui ieu teh pangajian tina kalimat pangajen naon hartosna harga. Berarti kegiatan pengajian insyaallah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkahkeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararajima bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten sim kuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Majalengka mah sejuk Sundana halus.
Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Doangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap dangdut. Berarti Kiai naon? Gaul atuh gelo. Gaul. Ke gelo. Kabayareun pasti nanggap jaipong suga nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti di acara pengajian dibacakan Quran, dibacakan sholawat Nabi. Payus jeung keterangan. Singsa di mana, di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakan Quran, dibacakan sholawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan mendingan jeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya. Kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhur na ngejeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari dihandap jeblak tung ting tung tung karawang eta aya tatangga manta kuring apa dina undangan ngajeblak dengan memohon rahmat ridho Allah ari dihandapna eta undangan teuing kitu karesep nini itu. Datang mual malaikat rahmat. Datang mual malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jororogeun mararabok, tak RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu kan. Karena dangdutan datang, sok rusuh, keamanan. Kamari pengajian tuh datang, mau ribut iya pengajian mah. RT goblok, tebeki ngaji. Di dia mah alhamdulillah halaladir, Pak Lurah panitia lagi Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki moh menang harga ti Allah putra keluarga na menang harga atuh kubu ge kabagean dan ngijinanana tanda tangan kubu teh bakal jadi saksi di poe kiamat amin gitu kubu ini hese amin ge kudu dititah doakeun sing soleh amin da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kira datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon pengajian. Ya majelis taklim gigireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atunya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Eueuh kacape kana pengajian mah. Geus teu ragu ibu-ibu mah. Ieu nu diragukeun teh ieu cenah. Sok marake samping. Igireun imah majelis taklim kiai gegerewekan. Nerangkeun fikih, nerangkeun bab salat, nerangkeun bab tauhid di imah. Lah di imah ge kadenge ieu. Lain masalah ku ngadenge, nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngaraih harga.
Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikir resep di jero imah. Sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu. Ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pangajian pinuh ku ibu-ibu. Berang pengajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu? Mun isu-isu kayak rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Tah di imah loba seusehan, can diberesan, can dibenahan, can diseuseu. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseum make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan. Oh, rek naon aya nunung? Nyusuh kiai meureunang. Kawalat. Ini ka majelis pada aya cai aya kulah ngadon nyeuseum. Ai ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh, di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang ti dia jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Kok mau duga-dua hajat, keluarga besar. Menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu. Ulang ngimpi di siang bolong. Ari hayang menang rahmat ridho Allah ide eupanan henteu ku iman jeung amal soleh. Atuh kudu dieupanan. Awas bae deui tanu mawacai. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang ulah. Nyeblok karena suku aing. Tuh ngebul deh sarua cai lagi. Jadi trauma aing nempo cai ngebul deh. Ya palidinya susu belah ditukeun. Kuring mah cinta sabab taranya nyusu wayah kieu. Oh, atuh jujur aing mah ho. Tara wayah kieu nyusuna sok janari. Asli. Iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana. Kuring mah kopi jeung susu. Minuman sim kuring. Mun kopi berang biasana, kopina kopi hideung. Lamun penting susu, betungtungna hideung. Cicing aki-aki lah. Beuki keneh wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres di panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridan we teh para ruguh. Agus kadenge ke Karawang wiridna dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke. Ai bieu ditanya Gus naon eta pimping cak-cak pimping toke? Ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke. Teu naon geus halal ieu Gus geus halal. Sok. Rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan. Sok. Rek maya make gaya gebreg asem gitu gaya teu naon. Ya arek make gaya gelap ngampar sugan. Gugulutukan ti kasur tapi ka handap. Nya nyaho di dapur ngagulung. Ya ada geus peuting jadi peuting teuing aing naekna tuh da. Geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai. Resiko. Sebab urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan jadi ieu mah diizinan keneh. Wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring. Jangan lewat jam 10 pagi siap. Itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pakunya pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan nya. Kuring mah teu kudu dibejaan. Jaga jarak jaga da kuring para ceramah ngagulung di awewe tara. Oh aya jarak sabaraha meter atuh. Paling setia karena protokol. Masker mekal aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomong. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Cek petugas protokol ka kuring sok ngaWA jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngeunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa. Atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Mau jadi anak atuh heueuh jaga jarak jeung pamajikan emang nu aing make remote. Ih jadi ngaco kieu ih. Geus kumaha we lah geus peuting kieu
Atau pan ngaji puting kieu mah dibawa serius karena mata molor kieu. Kira aku yang jauh-jauh mematahan usare. Itu tamu muh gitu tah. Kieu sing boga harga. Harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh. Rezekina, milikna, usahana, atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun, pala putra turunanana sing barokah. Ukur marasantren sing ngarasil ilmu anu manfaat. Bilusus ieu pengantin baru Neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin baringung. Atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo. Anu 5 tahunan teh geuning pario geuning. Anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda. Sing lalunas. Anu amin eta gede hutang. Ada maksakeun gede hutang mah. Amin cenah kitu. Orejat ngadenge kiriditan. Subhanallah. Yang panjang umur, panjang jodoh, Siva, Agus diberkahkan dina rumah tanggana diwuwu ku rahmat Allah, gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabil khusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nu sami nafahatil haflah mubarakah. Nu kalintang ku sim kuring dipihormat, mudah-mudahan masing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Kakantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dipayun mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka wilujungan ugi tetep ku Allah salawasna dilungsur ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para durriyah-durriyahna, para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'un tabi'in, para ulama-ulama salihin, katut para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten ka kersana Kyai Haji Siddiq Mulyana, qori internasional, pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh. Beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial. Ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalaworakeun. Balik nage nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran. Ai nu juara angkat besi, tapi kalau loba nu nawaran hadiah miliaran. Mobil mewah dibere, imah dipangnyeukeun ai kori. Paleta geus ngaharumkeun Masya Allah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati, hancur ya dunia. Lain teu mampuheun, Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus. Mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia, daratan dan lautan masih luas lautan. Mun taikeun cai laut ku Allah, leungit kakeum kabeh Indonesia, bisaeun Allah. Tapi kunaon dituntut eta musibah, henteu disakaliguskeun. Gunung heula sing meledak, tsunami di pojok-pojok heula, longsor heula di bagian-bagian tempat. Kunaon teu disakaliguskeun? Masih kana aya bentengna di Indonesia teh. Saha para ulama, para ahli qori eta. Hafidhah Quran, aya santri keneh nu betah di kobong, masih ada ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah, masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiri dan ti maghrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu karari itu teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah, gampileun Allah. Aku dungan nuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Andi lalaworak. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Berinya
Kori internasional kadang-kadang ingin pesantren ke meni hese. Ini perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qur'ani. Para ustad, para kiai hayang yen pesantren meni hese, nyen proposal era mentaan wae. Masang gentong drum di jalan isin. Bari mawalamit jala. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Sok aya nu kitu sok aya. Heupan era. Tapi kan dana na eta di mana jangan bangun na. Aya dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun. Di jamaah haji, di jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan. Teh dikamanakeun atuh eta teh. Balik dijieun jalan. Diinyeum. Tarik diinyeum ayeuna teh. Yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewah, tapi lamun anu ngelolana hancur iman, brok mental. Maaf, musibah pasti turun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun. Nu ngabangun brok mentalna, menang korupsi ti dieu. Gempa datang, hancur. Ayo, al beres ngabangun, lamun jiwana ala lancur. Mentalna ruksak. Makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain. Kulanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Non Krisman, krisis iman. Non kristal, krisis mental eta. Beres. Kudu geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya. Pangbeungharna Indonesia teh. Ke Belanda dararatan ka dieu teh panah yang ngarebutan harta Indonesia da beunghar. Negara batur teu boga di urang mah komplit, aneka tambang antam ge loba. Yang emas, timah, tembaga, intan, berlian komplit di urang. Minyak, gas bumi komplit. Ulah aya nu sangisara di Indonesia kuduna gitu kuduna. Da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia teh. Tapi kunaon? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar. Ceubeuh-ceubeuh. Nu lapar-lapar gitu. Eta seueur teuing di pao. Seueur teuing di bangsatan. Di korupsi. Koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia benang digantung persidangan tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi katewak benang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia benang dipotong tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah. Ana eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, moal di amplopan kuring. Paling balik di Borogod aing. Mending di dieu geus puguh di dieu mah. Pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kemuh keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Meueuh nu ngadukung ih. Subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Hingga angkatan deh balahi musibah amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Modek ditafakuran meunang tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa, maehan ribuan jelema sakaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna Neng Corona. Amerika, Rusia, liur yang hareupanana.
Dek Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih dibere pelor leutik maliereun Amerika ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu teh Kang Agus na aya hadir. Kang Agus aya ulah Kang Ngampi tenang cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya, ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salah lieu. Ya Neng Sipa nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Harayang deui ngan can kuat dicakar kitu. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos awasnya. Siap. Beda curiga loba mau balik nyararandung gitu. Ya ulah disarwakeun jeung batur Neng ama insyaallah moal bebeja bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila ara 25 tahun karak 25 tahun rumah tangga alhamdulillah bager can pernah gegel batu dan pernah ngadahar coet alhamdulillah pun bojo dua anak sing solehah amin. Ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh? Poho deui teh teh. Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kemo sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir nu can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal manasibna eta. Yakin. Makana nu can gaduh artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat geura. Bener mah butuh ku Allah hirup cing atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang mah siga nu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum ka katuhu pan nu kenca leungit eta makmum. Imam ka kenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan da budak. Kumaha lamun imamna borangan reta ya pasaran gelepek pingsan saha nu tanggung jawab barunya boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan ditanya butuh ku Allah butuh ai barang pentah henteu sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen. Kira sok hayang nararasib daftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi geura. Boga tengah wengi wudu amparkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak namprak mah jajan cek indung natah 3.000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Nah 3.000. Sore mah pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan tuh bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung.
teu tega maksakeun ngodok geus repe ngerakeun ih gandeng tah jajan dibere gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut Cimata ceurik ka Allah tereh dijabah teu bisa asep ceurikna udangkeun budak yang udang maker ngadua hese ceurik cek budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar engke bantingkeun pantonenya lamun jempol suku manggis asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok yang banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah ge resep tereh diijabah aksing nararasib teu ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingannya memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrag kalayak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakada di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jana balang ula usqa aqa usto aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ke Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas norek ke Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan norek ke Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayan leres teh norek ke Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun norek ke Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu da sarieun oh ulah kiai ulah RT kiai ge sieun naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejad katilna dileyak ku ustad sieun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi aneh naon teu aya nu kapok ti Mekah make hayang ka ditu deui anu sababna ngaraoskeun nikmat batin tong waka nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca hayang geuran ningali Ka'bah di lebet nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya atuh anu pantes disombongkeun payunan Ka'bah di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna ini mau ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh
Karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tetangga. Ya sieun tetanggana mari lu naik kabeh. Batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahuneun. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta, di Mekah jadi taksi tuh nanaonan. Orang hayang naik Alphard, hayang naik Camry, cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun. Mun di urang, geus parebut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki. Nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah ieu mah karek naik pangkat seeutik mending geus mung nanya kanu dihandap. Ulah disombongkeun. Kakasepan disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jorangkung marancung. Komo Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari memeh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel ka harom leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing penep. Belah dia Libanon bodas, aing geuneuk. Belah dia Mesir mancung, aing pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng ti hareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah yes luak liuk. Oh geuning aing jadi bodas ya. Geulis neng disombongkeun geulis. Dengekeun nopi dengekeun. Lilis, Yayah, Nunung, Tati, Neneng, Elis dengekeun. Absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya bi Uun? Eta Uun di mana-mana aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun, jadi goreng. Di Mekah lo badu garelis. Komo jamaah di luar negeri, Masya Allah Libanon mah bararodas. Jarangkung ngeletik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawa ningku bening, bening. Uun dengekeun bening. Bening. Mantak kuring keur leumpang, teu eureun-eureun. Bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon. Unaon sih neng nyewitane nyeri molotot euy. Oh atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha? Aing setorna gede wae. Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandelkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa wungkul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, tolabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kawajiban ka Allah.
Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal, orang mah jelema biasa. Tetap we butuh doa, duit. Butuh doa, lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Nah, ngarti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang hulang-huleng mending berangkat ka imah kemu di dieu sugan di dieu mah menang amal astagfirullahaladzim resep mitah sugan orang dia mah karena kayak panggih amplop amal ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirahna teh sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa oh geus momon dengekeun aya deui oh iya deui wae ting panjang umurna amin udah dia Bu Pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit kan kadang-kadang balik di ditu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui ngan karunya nu teu acan ye benar rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat di ditu ibadah amin atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram ya Allah asa karek kame dina hate balik Allahu akbar Allahu akbar kalau adan sing gerebek jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar lalu lompat perasaan pakai semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah aya di dieu apuh ti dieu lolobana tuh di aku sing gerebeg lalumpatan ka masjid ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa izin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah der imam geus ngomandoan di payu wa tadinu sufufakum luruskan sah Allahu akbar Bilal miluan Allahu akbar kadadak poho eta kana ongkos nikmat batin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim nikmat katagihan hayang ka ditu deui beres Fatihah Yasin nu dibaca salat maghrib imam maca Yasin coba di dieu maghrib imam maca Yasin oh pan imam mah karak balik umroh begitu dilemur balik imaman maghrib Yasin calangap budak ngora di tukang wah Yasin wah lila ya mah diuk kacau teu beuki
hayang nu singkat padat wae. Ya Allah, guraba gurubu ba koma eta panglakuna. Tim kuring Ramadan tahun kemarin natang ngiringan karasan nasib umroh Ramadan. Ngiringan tarawih di Masjid Nabawi, nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat. Ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari. Tarawih. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngari betah ngupingkeun suara imam. Qiraatna subhanallah. Ayo urang boro-boro 36 rakaat. Pabeulit. Eta pan provokatorna Bilalna teh. Mentak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Allah Muhammad. Muhammad. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit eta tarawih kitu eta. Pan eta sareng nyunut bujur imam aya kitu teh. Muhammad, Muhammad, naik Allahu Akbar. Atuh mah gerbeg imamna ge. Da asa digerak-gerak pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabeulit. Neangan sambungan tabat teu kapangih-pangih. Tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Kukulutus sorangan. Berenang imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam dihareup. Neangan sambungan teu kapangih ceurik. Disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisediheun meureun gitu. Atuh makmum mari lumewek kabeh. Ari teu kiat mah tong dilajengkeun. Goblok. Baralik kabeh careurik. Eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku ta imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol. Ece tarawih di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu tarawihna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun. Ini pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cik atuh teh mulut ka mulut, ti rajab ka rajab, ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji. Kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya katenangan dina salat ngan dibawa tenang teu beuki. Anu goraba gurubug teu pararuguh tarawih. Ubar we tarawih aki-aki 15 para ringsan. Nini menan 20 nu utah mabok nu hiji mah nilep aki-aki sirahna. Atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak ngora balik tarawih. Ditanya di jalan, "Bah, balik tarawih digotong ku naon?" "Mabok tarawih." "Oh, tarawih mabok, Bah?" "Mabok. Tarawihna dioplos." Aya tarawih ngoplos. Aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun. Insya Allah. Ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang duta acan sing tiasa nasib. Aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri. Tadi mah ibadah dibarengan ku capek, ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri. Naon? Khitan sundatan ibadah dilungsur kenta perintah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi milah na Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaba Allah tengutus dari Nabi, tengutus dari Rasul. Sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad SAW. Syariat-syariat para Nabi, para Rasulna Allah terakhir disempurnakan ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Makan ayah pasunatan-pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikan ku Rasulullah. Jadi sunat yang kurang umat Rasulullah. Naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim teh, nu kadua neuk tekan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat. Nu katilu nyetrip kumis pami dipameget. Nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah diurus strip. Nu katilu ngerok bulu kelek sunat. Nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careuh. Kanggo pameget sunatna dikerok, kanggo istri mah sunatna didudut. Kabayang sing jalepret. Pew pew iya amit-amit. Pokoknya mangges lah si senar gitar ge eleh ku eta. Sunat. Cek ibu-ibu, biasa Bu Barok menyiksa. Ai lalaki dikerok awe didudut, licik. Atuh peureus Asep. Ai hayang menang ganjaran kudu wani peureus. Lamun mung peureus olesan apu heula. Moal-moal peulis paling ledeh. Hitan kategori ibadah nyeri. Nyeri gitu Asep, nyeri. Tapi tujuannya jangan nyampurnakan ibadah. Sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol. Cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban. Ngislamkeun anak lain. Tujuan nyunatan anak terek nitah budak sholat supaya rapi. Supaya tarapi. Sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak. Sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban. Setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib, maka eta bab hukumna jadi wajib. Ulama fikih nu apik, lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid. Sabab khawatir mamawa najis. Diinahna kahampangan, di bumina kahampangan, nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan. Diganti calana kuno anyar, teu dibelelkeun ku indungna. Khawatir dijanu kulit anu can diteuk-teuk, aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun. Ganti calana nu anyar ku indungna, dipangku ku bapana dibawa ke masjid, rembes eta cai kahampangan, ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat. Itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak. Sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan. Tapi tujuan orang nyunatan anak rek nitah ibadah. Loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan. Tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah. Ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina. Sagala hiburan ditanggap, dangdut, jaipong kadua, malam katilu karak kiai. Geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih. Eta kiai disarawakeun jeung cleaning service. Kita sasaku terakhir. Beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga, beres Kang hajat nyunatan, beres. Gugur kewajiban, budak geus diislamkeun. Eka dituna diantep eta budak ku indung bapana, teu dididik kana agama, teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna, teu dianterkeun ka ulama, ka kiai, ka pasantren, diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak, lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka. Di dunia keneh bakal karasa akibatna. Kumaha nyeri hatena nu jadi indung bapa sageusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak. Punten. Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamilikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok. Lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng ke warung samsu
Malik molotot ka bapana. Jauh teuing Pak ka warung mah. Ulin Pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan. Ngaleos. Bapana molotot. Deuk bapana nyaho kieu mah dicekek ti orok ieu budak. Mulai nyeri hate. Baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapa keur ngobrol, arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit bilih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapa ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teu ayeuna. Jawab, anak urang kitu teu ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teu nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Sea gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beheung bapana mending ngec. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheung bapana, pan lain menta hampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang nini nah nyokep. Terojol akina oh nyakop. Riweuh teh bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyeri hate kuan. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalarakeun nilai agama, teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta. Ilmu syara' heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain geus beres tah tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih, tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat kana bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh kana sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agamana geus kuat, mangga Islam teu ngalarang. Dangdanan anak-anak urang ku ilmu-ilmu dunia rek dicetak naon anak urang, ek dicetak jadi profesor, ek jadi doktor, ek jadi sarjana, ek jadi pengusaha, ek jadi pejabat, arek jadi teknokrat, silahkan Islam ulah katinggalin. Tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak. Di mana sukses eta budak jadi sarjana, moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul, moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapa. Tetap bakal taat ka Allah ka Rasul, nurut ka indung ka bapa, sabab boga didikan agama kuat ti leuletik. Eta nu dipikahayang teh kitu. Leres Bu. Leres henteu? Paner teh saeutik anakna sukses. Keluar kuliah, nepi ka jadi sarjana, nepi ka bisa jadi pengusaha. Pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa. Rela indungna ngajual sawah, bapana ngajual kebon, jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapa, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapa? Masih tetap geus jadi sarjana, geus jadi profesor, geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, Pak, mau HP budak. Ma, panggorengkeun sangu. Indung bapana geus karolot dijajah kene. Geus meujeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anakna geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana kene, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek sholat di kamar, mending ngebul, dah keramik nangis bararejat. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maut, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak
tolol nu gitu ngaranna. Coba lamun indungna ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dieu di nu hadir aya. Pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali? Jawab. Setahun sekali. Beri rek lebaran tahu. Minta anakna gini. Ah mana nih ka Pak Aki ka ditunya. Kirimkeun ieu tah opor entong 3 keureut kupat 3 siki. Bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papa yang lebaran. Incunan we ini. Mana bapana deui taung imahna. Nempo incuna datang mawarantang. Assalamualaikum. Manini ucu jeung saha ka dieu? Sorangan ieu jeung rantang. Aing geus heuleuh rantang. Naon jerona? Rantang deui. Berarti rantang anakan eta. Nu bener sia teh nu bener. Aya naon nih? Ieu ti mama jang manini lebaran isukan. Naon ieu naon? Opor entong 3 keureut kupat 3 siki. Kumaha ceuk ninina? Ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karam kieu atuh. Manini mah jeung Pak Aki di dieu jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah. Nya ieu ti mama. Geus simpen di dapurnya, simpen. Mamah jeung papa hirare ka dieuna. Enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya. Mohon manini rek uih nya keula bager ucu ka antosan. Kadang-kadang tamplok ka nyaah kana jadi incu. Ieu jang lebaran, jang bekel, jang jajan tuh. Teu putus ka nyaah indung bapa mah. Leres teu? Leres henteu? Isuk lagi sholat Idul Fitri, indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu. Jol mobil Avanza, incu na minantu na datang anakna, eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceuri. Da lebaran inget dosa ka indung. Magabrug kana lahunan indung. Ampura nyai, lah dosa gawe. Nyai dihampura aku mage torojol bapana geus kolot mawa tongkat itu. Cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok. Mereka ngegeledag bapana. Allah teh budak. Katinihan ku anak naos sehat. Ampun nyai geus campur bae. Mending ngegeledag ge ai. Mun lain lebaran geus dicekek wae. Lila ceurik timbul lapar. Mama masak teu mah nyai, mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah. Kunaon kitu nyai? Lapar nyai. Itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamari teh si incu ka dieu. Can dibuka-buka acan. Mama geus teh hayang barang dahar naon-naon. Atuh di dahar deui ku nyai. Atuh heug bae. Oh itu geurah. Dari sia untuk sia. Pan menang manehna eta ngirim. Coreng jang manehna dahar keneh. Upat 3 keureut eta. Opor 3 keureut entong. Ya Allah beak ku manehna deui. Disuruput jeung cairna dikasat atuh jeung rantangna we leg-leg. Indungna bapana mah ketap. Ongkoh ngirim aing. Airat di dapur aya karung 2 numpuk. Mah itu karung naon? Bapa maneh kamari geus 2 minggu panen. Mama boga beas alhamdulillah. Nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupat teh meuli jadi eta teh boga beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung. Mah eta di pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di Perum di ditu incu emah eta hayang boga pipiaraan hayam geus tong loba omong tewak kabeh. Nu asak beak, nu atah digembol. Rampok saya eta mah. Ridho, indung bapak ridho. Kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa. Cek indungna cong bapak, cek bapana tong harta, entong tanaga, entong pikiran. Bila perlu nyawa dikorbankan demi anak. Leres. Daya batas kanyah indung bapak ke anak. Nyawa ge ditarohkeun.
Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan.